وإلى شيخ المؤلف وإلى جميع المشايخنا وإلى الحاج ليلة القدر الشاهين أبطال الشريف محمد زكريا وإلى حضرة النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الأكوان ثابتة بإثباته وممحوة بأحادية ذاته Al-akwanu ari pirang-pirang akwan ari akwan teh ma zoharo pi alamil musyahadati disebut akwan teh sakur perkano tembung di alam syahadah, di alam dohir, di alam mulki iya kata namina akwan aya deui akwan teh global makhluk sadayana disebut akwan sejauh jangkauan pikiran urang ningali makhluk eta namina ningali akwan upami ningali hiji-hijina makhluk nu ageung atau nu alit disebutna mukawan madhuharu pi alami syahadati perkara nu tembung di alam syahadah di alam mulki ieu dibalik tadinya tamanana hari akwan ningali hiji-hiji na makhluk nu gede atau anu leutik nepi ka leutik na makhluk daruh eta perincana sebutna akwan upami ningali global na makhluk dikira-kira ku urang aras teh bulet dume makhluk dina genggaman aras sebatkan bahana pun aras eta sadayana mudawar bulat bumi bulat bintang bulat bulan bulat seluruh planet bulat kira-kira umpamana aras teh bulat padahal aras mah da teh sisi nanya aras mah itu bisa disebut bulat itu bisa disebutkan gepeng namun dikira-kira ya mah aras teh bulat upamana tah ningal aras nepi ka paras eta mukawan amina alakwan uri pirang-pirang akwan kaayaan makhluk para ahli peneliti aranjeuna berkesimpulan di dunia ini tidak ada apa-apa yang ada keadaan. Jadi di dunia ini tidak ada apa-apa yang ada hanya keadaan. Di mana manehna ningali eta
tina lebahan in pangera anu nembus karena benda-benda anu padat seperti ilmu kedokteran hayang ningali usus upamana. Padahal usus teh terlapis ku daging, terlapis ku kulit, malah anu bari make pakaian dipoto teh danu sejen mah eueuh. Eta we usus nu katingali teh. Hayang ningali sungsum. Anu di senterna sungsum tulang teu aya, daging teu aya, kulit teu aya. Kan mereka akhirnya manehna nyen kesimpulan di dunia tidak ada apa-apa, yang ada hanya keadaan. Hari makhluk menasudatia datiha. Menurut pandangan zaman maripat ka Allah, lantaran paningali nak terus dimanfaatkan pakai ningali kausya Allah, tam makhluk dina pandangan arifin min haisu datiha, tina leresan datiana makhluk teh adamun mahdun, meles nak. Makhluk teh beda dari pandangan jahilin tamah jubinnya makhluk teh aya arifinna makhluk teh teu aya eueuh bari meles eueuhna kunaon jadi eueuh kulantaran tadi paningali arifin sibuk ningali mukawin ningali nungayakeun makhluk dina nalika mana seseorang fokus ningali ka Gusti Allah maka pelongan kanu sejen teu aya. Nya cara di dunia we karena perkara dunia deui. Ditinggalian teh seueur. Ngan urang keur ningali hiji perkara, perkara sejen teu katingali. Tuluy lamun keur fokus pikiran urang kana hiji perkara aya kemungkinan sesuatu teu karasa ku anjeunna seperti jalma anu keur mencrong fokus ka panggung hiburan ningali ayeuna biduanana fokus kana nyanyianana, fokus kana musikna, reungit da teu karasana. Padahal mun keur urang teu fokus ka mana-mana mah teh kakarepak ciletot ge reungit teh geus kas karasa. Ieu mah teu karasa reungit teh. Jadi manahna arifin nuju difokus ditinggalikeun kamu kawin Allah nungayakeun makhluk maka akwan hilang lantaran Allah teu ngadamel dua hate di hiji jalma ma ja'alallahu qalbaini fi rajulil wahidi Allah teu ngajadikeun dua pelongan dina hiji hate. Jadi datang nakana hati eta bergantian. Dan saking kureplek nak pergantian, tapi katika rasa.
kerga pergantian anak anu datang karena hati. Kapandangan batur mah adamun mahdun. Eueuh nu meles eueuhna. Hiji ku cara kitu teh jadi eueuh makhluk teh ku ningali ku dimanfaatkeun si hati ningali ka Allah makhluk teh katingali. Cara sabalikna jalma gokilin mahjubin hatena neuteup ka makhluk maka leungit Allah teu katingali. Atau aya deui supaya makhluk jadi eueuh teh nya ku cara dibagi itu aya dina kitab nanya eta teh upaya arifin dina surukna yang ngaleungitkeun makhluk. Amun hiji perkara kayu upamana sagede bola sepak dibelah bagi dua, sebelahna bagi dua, terus sebelahna di bagi dua, bagi dua, bagi dua, bagi dua, akhirna lembut, akhirna teu katingali beta. Saking ku lembutna teh jadi darroh teu katingali ku panondohir. Bayangkeun we. Sakeus jadi darroh teu katingali ku panon, bayangkeun tadi segede bola sepak teh. Ta makhluk teh kitu tah. Wa buktina surah mutahayyalah bil hawa mina kabayangan. Jadi aya upaya lain seperti kitu pikeun nerapkeun makna makhluk eta adamun mahdun eueuh tamles eueuhna paling nu aya nyaeta surah mutahayyalah fil hawa bayangan di udara, bayangan makhluk di udara atawana kaspatal panah sana ayana makhluknya remang-remang seperti dina nalika gerhana nalika samagaha teu jelas cenah. Wa inna ma hiya angin pastina eta akwan makhluk eta sabitatun tetep aya bismatihi aya makhluk teh ieu telepas ningali kana ngayakeunana ret katingali makhluk aya sejenak ret makhluk aya langsung si hate ningali kana ngayakeun eta makhluk da ayana makhluk teh bisbati ditetepkeunana ku Allah. Inna mahasolalaha waspus subut watahaku bisbatilahi laha angi pastina akuan eta ngagaduhan sifat subut tetep eta teh ku ditetepkeunana ku Allah Ta'ala ku panetepkeunana Allah Ta'ala laha kana eta akuan henteu aya sorangan eta makhluk teh. Ayat tegasna duhuruhu pihak tembongna Allah dina eta akwan. Jadi sebutan ayana eta makhluk teh pedah aya Allah anu dohir dina eta akwan. Cacak lamun didinya leban eta akwan leban eta makhluk teh aya Allah anu nakdirkeun eta akwan. Sebutan aya eta makhluk teh moal mal aya. Dumeh aya Allah we anu netepkeun eta makhluk nu ngayakeun eta makhluk. Amun eueuh Allah dikira-kira mun eueuh dina lebah eta makhluk. Nya moal aya moal tetep eta makhluk teh. Atuh lamun kitu pasubutulaha amrun azodi. Sebutan aya pikeun makhluk teh pikeun akuan. Arodiun bangsa anyar. Ayakna akwan teh sanggeusna diayakeun ku Allah nu tadina teu aya kabeh makhluk teh diayakeun ku Allah jadi aya pamagi kitu atuh makhluk teh
ai mimitina nya. Sebab perkara mimitina tu anyar ngaranna. Wala sabata hakikotan ilahua. Pandangan arifin tenu tetap dina sajatina. Ilahua angin Allah. Naon makhluk atau harita? Makhluk sekadar jadi gerbang, jembatan, usul ke Allah. Sajore rata katingin teh red makhluk, red teh holikna. Jadi pintu masuk kabilah hadrat kunci pi basa tilunci ayana makhluk teh. Lasabata hakikatan ilahua. Dina kacamata jaman umaripat mah keur makhluk teu boga sifat tetep. Anu tetep mah ilahua angin Allah wungkul. Walida kulantaran kitu kola ngadu musanib masih kene penerangan anu bae teh ngan beda sudut pandang pikeun ngalingitkeun makhluk. Kahiji tadi ku dibaginya kaduana ku ningali kholikna ningali mukawinna alun ngalingitkeun makhluk. Nu katilu mamhuwa tu bihati datihi musna tertutup, musna itu akwan bi ahadiyati datihi kuningal dat Allah di ahadiyat. Mamhuatun bi ahadiyati datihi katutup musna kaliputanku ahadiyat Allah. Ku ahadiyat dat Allah Ta'ala ketemuna biasana iya dina nalika riado. Dina nalika riado Allah Ta'ala maparingkan anugerah terbuka muka sapa ka alam lain nepi ka ahadiyat dibukakan kata jalma leswe kabeh makhluk teu aya katutup kudat Allah di makom ahadiyat. Ay min nadrin ila ahadiyati datihi tegasna musnana makhluk teh dinantaran ningali ka dat Allah di ahadiyat. Nalika aina seseorang riado asup ke alam ahadiyat Allah Ta'ala lam yajid lil akwan subutan teka pangih makhluk eta sifat tetepna teka pangih tetepna makhluk. Nalika jalma kuala ta'ala dibuka ke ahadiyat Allah kadat Allah di ahadiyat maka lam yajidil akwani sebutan makhluk teu kapangih tetepna makhluk teu aya eta makhluk teh wataku konjeung teu nyata hina idin dinalika eta jama asup ka ahadiyat. Wa inna ma la subutun aing pasina aya aing pastina tetep keken akuan ta aya tetep binadin ila ila wahidiyati dina ningali ka wahidiyat nu wahidiyatna Allah. Nalika jalma riado dibuka ku Allah ka ahadiyat Allah leus makhluk teu aya sama sekali makhluk nu sejen eueuh nepi ka anjeunna nyalira
teu karasa aya. Tadinya nepi ka teu bisa nyebutkeun eueuh makhluk, teu bisa nyebutkeun aya Allah. Geus teu aya. Teu aya sebutan eueuh makhluk jeung teh sebutan aya Allah. Dinya di ahad teh. Anu disebutkeun al-ajul idrok idrokun. Tetiasa nemukeun teh adalah ketemu. Teu bisa nemukeun eueuh makhluk, teu bisa nyebutkeun aya Allah, eta teh ketemu teh. Lain saking bodoh kadenya. Lain saking teu paham, ieu mah saking ku naik puncak tina perjalanan nepi ka ahdiat asup ka maqam wajduh. Ditarik eta jama ku Allah kadatil batil wajibil wujud al khali an sifatul asma kadi payun ai penerangananna. Ditarik ku Allah dohir batinna ditembongkeun kadat anu wajibil wujud keur teu katingali asmana Allah, teu katingali afalna Allah, teu katingali sifatna Allah. Tadi ahadiat bahasa sejen ahadiat teh di maqam au adna. Satingkat naik ti koba kosen au adna koba kosen ni wahidiat tah koba kosen taturune deui berarti di makhluk aya nu tadi ningali Allah di ahadiat teh hatena tetep aya dina manahna ngeun aya nama akal jismaninya nyelur deui aya we tah makhluk teh makhluk aya tapi ningali ka Allah tetep seperti tadi seperti di ahadiat maksudna teleungit Allahna sanajan bari ningali makhluk. Nah eta mah wa inna mal hasubutun pinnazi la wahidiyati. Aing pastina makhluk eta aya eta dina nalika arifin di wahidiyat. Nalika arifin di ahadiyat mah teu ningali naon-naon nya. Aing Allah ungkul di wahidiyat mah katingali aya makhluk Allah katingali jelas makhluk oge katingali ngan tadi katingalina aya katingalina surah mutahayyala fil hawa aya katingalina teh kadilani sajar alalma seperti kalangkang kayu di luhur cai tea si kalangkang ngarungguduk di cai heran tengah halangan kana sairosupun lemna sairosupun tengah halangan kana nyoloyongna parahu tawa kapal padahal ngagunduk didinya kalangkang tangkal kayu kitu makhluk di pandangan arifin nalika makhluk aya sama sekali henteu ngahalangan kana ningali Gusti Allah. Cara urang ayeuna naik parahu naik kapal nyoloyong ka handapeun tangkal kayu di pinggir wahangan pinggir walungan di pinggir danau teu aya geregel-geregel pisan nya sugan kahalangan jeung ku kalangkang teu aya arifin kitu. Sanajan makhluk bari aya tapi sama sekali layamna usaha supun tengah halangan karena ningali ka Gusti Allah Ta'ala teh ayana katingali di makhluk teh pina di wahidiyati ningali ka wahidiyat wahidiyatna Allah di andalah hadiyata indal arifin hiya adatul bahti tah nah, tadi sanyana hadiyat mungu arifin hiya hadiah teh adatul bahti dat anu murni al khalis anid duhuri anu murni tina tembong Allah Ta'ala pirina makhluk adatul bahti al khalisi anid duhuri pil madohir sing rada tengah tinya bahasana rada skillnya muskil ari ahadiat teh ditarikna pikiran hiji jalma ku Allah ditembongkeun kadatil bahti al khalis anidur fil madhahir ditembongkeun kadat Allah ditembongkeun ka Allah anu keur murni tina madhahir keur murni teu katingali madohirna nu duhurna unggul Allah unggul nu aya eta ahad
Wahua ari itu madohir akuan. Tepat madohur teh makhluk, jadi makhluk teh aya kholik nawe nu katingali teh. Wal wahidiyatu sering ayu wahidiyat mah adatu dohiroh pil akuan. Lamun ningali Allah di wahidiyat, ningali Allah tembong dina makhluk. Eta wahidat ngarana. Lamun ayeuna ningali ka Allah di ahadiyat, ningali Allah teu katingali makhluk. Teu bari ningali makhluk, lamun ayeuna ningali Allah di wahidiyat, ningali Allah bari katingali makhluk. Itu singkat tapi sananya. Nah, tadi rada hese mikir nanya. Dia rada mendingan ditanya berpikirna. Fayakunu li akun hinaidin subutun. Maka aya pikeun makhluk hinaidin alika ditinggalikeun ka wahidiyat subutun, aya tetep. Biti maridul haqi ku ngarekeun tembongna Allah Maha pihak dina eta akuan. Aya we tah sebutan aya makhluk teh. Kunaon kulantaran ngarekeun tembongna Allah Taala dina eta makhluk eta akuan. Walidah kulantaran kiyakulu dan ngadawah arifin birisanil isyarati kalan lisan isyara sebagai contoh. Wal ahadiyat bahrun bila maujin. Ari ahadiyat ningali lautan teka tingali ombakna, teka tingali pantaina, teka tingali nelayan, teka tingali biota laut, terumbu karang jeung sajabana. Ungkul lautan nu katingali teh ngemplang. Kaluhur cai ka handap cai ka kenca cai ka katuhu cai ka tukang cai ka hareup cai malah di jero awakna ge pinuh ku cai. Eueuna naon? Lautane ungkul. Itu ahad ngaranna. Ningali Allah bari keur teu katingali makhluk. Wal wahidiyat ari wahidiyat mah bahrun mamaujin ningali lautan teh katingali ombakna gede, katingali ombakna rendah, katingali pantai, katingali terumbu karang, katingali kehidupan di laut, lautna katingali kehidupan di laut aya eta wahidiyat. Makhluk katingali Allah katingali di belah ditun eta makhluk eta ngaranna ningali ka Gusti Allah Taala di wahidiyat. Bisa diibaratkan wahidiyat eta lamun cara kelapa mah samanggar teh aya 2 3 5 nepi ka 10 na pamana ala hiji tina samanggar teh ala hiji wahid ngaranna hiji katingali nu hiji katingali nu sisana anu genep deui mun 7 teh mah katingali sisana anu 3 deui lamun 4 teh mah nu hiji nu diala katingali anu ka anu sisana ge katingali. Ari ahad ahad mah minangka kelapa nunggal samanggar teh hiji-hijina ahad eta mah teh nunggal ai wahid mah loba ngan diala hiji nu hiji katingali nu lobana katingali. Ari ahad mah memang hiji-hijina. Teu aya deui nu sejen, ahad ngaranna. Tu contoh sejennya. Painal haqqu subhanahu indahum kal bahri. Sejena Allah Taala maha maha bersih Allah indahum muharibin kal bahri lir ibarat lautna. Mun cara contoh tadi mah. Wal akwan ari pirang-pirang makhluk. Pada laman pada melan lotea kalamu haji minangka ombak jadi Allah diibaratkan lautna makhluk diibaratkan ombakna alatu yuharikuha dahlikal bahr anu ngarobahkan kana eta ombak teh lautan teh
di seombak bergerakna ku lautan eta alatiu harikuha anu ngarobahkeun kana eta amwaj kana ombak naon dalikal bahar eta lautan. Lamun kitu atuh pahia ari itu amwaj lesat ainuhu lain itu ombak teh buktina laut tapi wala giruhu lain salian laut ombak eta lain lautan lain sagara lain lautan ombak eta lain buktina lautan jeung lain salian lautan ci ombak teh hadari qaul huwa tauhidul arifin tauhidna arifin ari arifin teh nyata anu kami caceroskeun anu tahakkuk bihaqo ikil iman arifin teh berarti golongan wahabi ayat tauhid uluhiyah tauhid rububiyah tauhid asma wa sifat uluhiyah teh dipangeran hak ibadahan angin Allah taurang mah tong sampai didinya tina hayat urang sering ningali kana petuah-petuah arifin tingkatkeun supaya kasup ka golongan arifin nyatakeun keimanan urang kepercayaan keyakinan urang teh pangeran anu hak ibadah kecuali Allah sing karasa nyata milu urang ka uluhiyah itu puncak tina tauhid uluhiyah lain sekadar pengabdian atau ibadahan tapi sing nyatakeun kana hakikatna iman iman ka Allah karasa miluna ka uluhiyat ta tauhid arifin ari tauhid arifin asupna kana tauhid husnaik kana khawasil khawas ai tauhid abidin tauhidna tauhid am abidin abidin gopilin tauhidna tauhid am ari arifin tauhidna tauhid hos tauhid khawasil khawas ari tauhid am penerangan tauhid am bermuara kana keilmuan tauhid am ari tauhid khos eta berujung dina perasaan disebut we tauhid am adalah tauhid ilmiah tauhid khos disebut tauhid dauqiyah wujdaniyah perasaan penemuan karena oh iya arifin mah nemukeun kan disebutkeun pangeran Allah teh ngarasa milu naka uluhiyat amun keur nyebut ayeuna iya ka teh iya kana budu upamana karasa anjeunna sebagai abid ma'budna hadir hadir anjeunna sebagai abid hadir Allah sebagai ma'bud itu arifin jadi nganyatakeun ka kana hakikatna keimanan wa qad dzakara musannif al kalam alaih tos nyarioskeun musannif kana dauhan ali atas eta kaul fil kitabi dina kitab wa abrozahu jeung nembongkeun ngebrehkeun musannif kana eta kaul fi berarti mutalipatin seueur mengenai wahidiyat ahadiyat penjelasan-penjelasan atau penerangan-penerangan anu berbeda-beda seueur jalanna tujuan masami masukna ka hadrat kunsi bi basatil unsi nyata ka wilayah dauqiyah atau wilayah wujdaniyah ujung nama sanajan beda-beda jalan beda-beda definisina ibaratin muhtalifah ibarat anu beda-beda tapi tujuanana sama hadirna mana
hadrat kunsi fi basatil unsi, walaupun beda-beda jalanna. Muhawilatin anu pindah an ala ayyahiko ayu hakiko karena yang jadi yang supaya nganyatakeun indak muajin al non al haku hak Allah taala maha hak wa yaduru andal batil indak al batil supaya ayeuna anjeun bisa netepkeun bahwa hak eta hak Allah, batil eta batal makhluk. Ulah batil disebutkan hak, Allah disebutkan batal eta. Mawi mualif henteu ngabatas ku hiji definisi, ku hiji perjalanan pek jalan mana wae anu ditempuh ku urang, ujungna supaya urang ningali ka Allah eta hak, ningali ka makhluk eta batal. Wa qad afrada baduhum, teman geus misahkeun baduhum, mencilkeun baduhum. Wa qad afradahu, jeung teman tos mencilkeun kana eta kaol, sahabaduhum sapalina para ulama arifin bitalipi kalaman anggitan wa takalama sareng ngadawuh malib ala wahdatil wujud, karena penjelasan wahdatil wujud bima la majid alih kalan perkara teh tambahna alih kaneta ma. Di kajian hikmah anuka 152 iya nuntun ka urang ngabejaan anu encan berjalan, ngagringkeun ningkatkeun ka jaman geus ngeureuyeuh berjalan, geserkeun pelongan hate tina ningali makhluk aya tadina, bari teu aya kain aya we makhluk teh. Lain mah pindah ayakna makhluk teh ku diayakeun ku Allah anu ngayakeun. Si teuing makhluk-makhluk aya oh aya nu ngayakeunana. Aya Allah di dinya beulah ditu eta makhluk anu ngayakeunana. Naik di ti dinya. Rek ningali makhluk aya tah. Leus makhluk teh aya tinggal kholikna anu aya. Holikna nu katingali. Satosna holikna katingali, makhlukna teh katingali, muncul deui di lain waktu teh nya makhluk teh aya. Dina pandangan akal jismani urang, tetep hate seperti tadi keur eueuh makhluk. Keur seperti tadi keur teu ningali ka makhluk. Hate tah ningali makhluk, ningali Allah. Keur teu katingali makhluk. Tegas neta jalma keur ditarik ku Allah ka datil batil wajibul wujud al holi anil madohir, ditarik ditinggalikeun ku Allah ka Allah bari teu katingali tempat dohirna aya nama Allah na ku dohirna atawana bahasa sejen ditarik ku Allah ka Allah dinalika eta jalma asup ka da makom wajdu dipertemukan ka datil batil wajibul wujud al khali anis sifat wal asma wal afal. Beda-beda eta unggul, beda definisinya, beda beda palenggeran unggul, tujuanna mah sami gitu nya. Dan ningali dinalika ningali Allah teka tingali makhluk itu ngaranna ningali Allah di ahadiyat. Nalika ningali Allah bari katingali makhluk ngaranna ningali ka Allah di wahidiyat. Ari ahadiat bahrun bila maujin, ningali lautan teka tingali ombak jeung kehidupan laut sejenna. Ari wahidiat bahrun ma'a maujin, ningali lautan bari katingali ombakna katingali kehidupan di lautna. Ujung-ujungna nyata urang supaya hasil atawana
Kasipuan tina penelitian orang tina hikmah anu iya, sehingga orang bisa netepkan iya hak, iya batal. Red Allah hak, red makhluk batal. Red Allah hak, red makhluk batal. Red makhluk teka tinggali Allah batal ngara. Sing bisa nuduhkan, yang bisa nentukan orang bahwa eta hari teh batal. Ulah perkara batal direken hak, ari hak Allah anu haknya ku orang direken batal. Atina tadi perhatikan. Itulah tiantawis kesimpulan-kesimpulan tina hikmah anu ka 152 ya. Mudah-mudahan urang kula taala digeserkeun tina ningali makhluk to aya nama kula taala dituntun tina ningali makhluk teh dikeresakeun ningali kana kholikna tegasna kanu ngayakeun makhluk anu beh ditu nama dikan ningali makhluk teu katingali aya ningali makhluk teu katingali makhluk katingali kholikna wungkul.